Kang Haji. Lah. Aduh, luar biasa eta nya pang-pang soda teh mulu. Kang Haji keur ngora teh kitu teh. Aduh, basa nampiling bagong mah kada. Haji. Tampiling sakali cekuk. Pae, henteu akang dulumpat. Aduh, luar biasa jang urang lah. Ngahibur ieu raja ka urang sareng ieu nu resepi. Akang mah tibubudak teh teh lajeng gelut teh. Resep. Aduh, kada tiju eta mah. Aduh, dak Kang Haji ge jago silat mah lumayan. Pangresep. Ah, jago silat. Pangresep gagak lumayung gajah putih jadi apak seueuh kitu. Eta. Demi Allah Kang Haji mah. Percaya. Jelema ngarontok ka dieu cakwa teh punukna di dieu di alana ku Kang Haji mah teh. Allah. Rat. Teh. Ya. Itulah lajuanan. Ayo. Luar biasa jago saya marah lah. Wah, woi. Cing pecakan. Hidup Kang Haji ya. Hidup jago. Wala. Cing, ya kumah itu. Ngalangan batur pasti nikmat saya ke belah dinya. Punten Kang Haji ya, damang. Saya namanya itu, Kuring Haji Kohar. Oh. Oh, Haji. Dah lah, punten ya. Iya, ngiring di dia. Ya. Aduh, kurang hebat yang ketahui. Cik. Oh, ini teh. Merong kain pada jeng seri tengah nah, aing. Naon, Gon. Dumai aing butak. Kaisinan. Ulah, bisa jadi pasea. Ulah. Pas lami Kang Haji nonton? Wah, lami jang. Dikawit Kang Haji wah. Teriren unga dinten. Teriren jang. Bisa minggu atau di studio mana? Alhamdulillah. Nume mulih kamari Haji teh. Bos, bubuh lah Kang wah. Kang Haji mah tahun hareup ke maju ka itu deui. Ka mana ka Jakarta? Kang Haji naon? Ka Pak Haji Sarit. Nuhun Kang Haji ah. Tahun sabaraha ka Mekah teh? Aya 5 tahun ka pengger mun hiji. Oh, 5 tahun ka pengger atuh teu acan eta panitia. Keur musim panas Kang Haji mun itu. Kitu ulah demi Allah jeung. Musim panas di urang mah panas dengan ukur nepi ka 32 derajat Celcius, tapi di Arab mah jang di mana geus musim panas masyaallah. 45 derajat Celcius. Walah. Gitu Kang Haji. Wah, demi Allah ya. Tapi ngeunahna musim panas di Arab mah jang ngeunah teh. Nah. Nog teh teu kudu digoreng. Dituna we na keusi. Asak, sanes asak jang kajejek onta demi Allah. Baik Kang Reyan teh nya suka. Sugan katipu si Akang. Tukang nipu katipu. Kayak Bandungan ya Kang. Lauk asin yang tekudu di belum di tempat tunawe na luhur batu asaku ucing ya. Kira ku aing kudu ngamuk di dia. Takara kagak kodek di jalan itu. Aduh. Di mana-mana ge aya we. Ya. Priyogi korma ngora di akang aja. Demi Allah Kang Haji mah mere geuri dinya. Korma ngora aja. Nya ngora kene. Ah, demi Allah ya. Regra. Adi ya. Anu leras. Wah, demi Allah ya. 5 kali sebeutik demi Allah. Haji nepi ka kieu. Haji. Lain nepi ka kitu. Aya di akang. Di akang aya kene. Itu oh Priyogi Jumareji. Ngan di ditu mau korma ngora, di akang mah ngaranana genti, jambe ngora. Haji, assalamualaikum ah. Ada ulah kisinkeun ah. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Mang Haji, damang. Pak Haji. Alhamdulillah. Aya dina magdira Allah Subhanahu wa taala. Lakat damang. Meni lekoh kitu, Mang Haji. Tukang teseh ngadinten di pesantren. Mudah-mudahan Mang Haji panjang yuswa insyaallah. Tapi kalau kok gitu Pak Haji Muhyiddin. Aduh. Saha kakasih teh Mang Haji Kohar. Nuhun Mang Haji, nuhun Mang Haji. Beres. Aduh. Nuhun Mang Haji. Nuhun Mang Haji ah. Mun urang mah dicukur Mang Hajinya. Ieu teh urusan Mang Haji kuda teh. Wah, kadang ada kuda. Urusan Mang Haji itu di piwarang ku tuang eyang. Kurukana tuang eyang nuju anom teu kurukana pani kudana teh. Iya. Ka mana-mana, ka mana-mana teh nganya kuda. Isuk mah dicukur Mang Haji. Mang Haji kuda teh bikang jalu ieu teh. Kulak. Ieu kuda bikang jalu. Wah, jalura teh. Jalura Mang Haji mah tara ngungkut kuda bikang. Ah. Rumaos ipis iman Mang Haji mah. Sekarang ke Bongroy, Mang Haji. Nuhun, Mang Haji. Nuhun, Mang Haji. Ngomong itu pun, ya. Udah ngesdilipen. Di mana lagi itu? Ayo kawin, Mang Haji, di Pusaka Ratu. Bungali kacompreng, nanti. Ayo, nanti. Nuhun. Entah ya lemur, dia mah. Leres. Eta, Mang Haji, itu lah. Buah dua, airnya buah dua itu ya. Kebon buah. Kebon buah. Dang dahlia. Nuhun, Mang Haji. Iya kuda, saur Kangjeng Rahmat teh. Ku kau larik dipake. Oh, parantos aya widi. Parantos. Nuhun. Jaluna itu ulan. Ngau ngarana kuda teh. Ayah nu nyebut si jamhur wae ayah. Ayah nyebut si manis wae ayah. Gitu lah urusan Mang Haji mah moal misleu. Moal misleu. Urusan Mang Haji. Urusan Mang Haji mah ngan omat ieu kuda mah di perjalanan ulah pake jeung bikang. Malum keur beger kuda. Ngarti ieu kuda. Wah ngarti atuh. Gerakeunnya punten ieu Kaji Mang Haji nya. Mangga wae. Hey. Jamhur. Ya kulan. Naak nemolan teh murukan teh eta. Kurang buah dua mah ieu teh parantos ditawis 20 juta. Waduh. Yaan. Kitu weis murukan. Kage kuda remong. Kuda rengong teh eta. Anu lagu kitu teh geuningan teh tete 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 gitu juga jadi wayahna maneh bakal ditunggangan ku Mas Putra Kakasih Bambang Aji Putra jajapkeun sakumaha eta nana omat ulah ngerakeun si Aden Panji bade diange ulah ngarudetkeun ulah minta jajan parabna naon jukut biasa biasa kali-kali ku ampas tahu kan sekali-kali mah ku ampas tahu sareng ku ongok aya eta ge sakali-kali masihan martabak nya gitu Kang Haji ge aya nu masihan teu sangka Kang Haji jag-jag wae nyatos sabarata nyuswa teh 58 wow Kang Haji teh oh tapi jag-jag pun anak opat laki dua, apa be? Dua. Opat. Kan anak tere. Dua anak tere. Kata mah harupun anak tere dan indung dengan turgen. Putra tere, 11. Ya lo anak tere. Iya. Itu cek mengaji. Anak tere, kira-kira. Nuhun.
Ah, kapungkur mah mangaji teh diriwit kencing manis sapagawean teh. Oh, kana samburan. Iya, mun kana teh den oh, untung aya susu kuda liar. Nah eta. Susu kuda liar Sumbawa teh lumayan teh. Lumayan, biasa nya damangkeun. Iya. Kalau darah tinggi, kapungkur kantos merukana 230, woy, hampir ke jengkang. Kantos. Darah tinggi teh ku SMP cageureun teh. SMP. Sekolah menengah pertama sanes. Naon? Naon SMP teh? Sari Mengkudu Prima. Wow. Sari Mengkudu Prima. Eta we di luar. Eta we kulawan. Cang Hudu. Lumayan aya jaga-jaga ka jieuk. Asam urat, cacing manis. Darah tinggi. Lumayan. Ku obat transionil. Nuhun. Saya aya di lemur. Alah. Adena tu gerak itu gerak mungah ngaji deh lah, turutan ngaji, menghaji, mah marukana teh di Mekah teh, waduh, nganomat ngabartosan ke Mekah mah siapa den? Ulah musim panas, dingin lah. Sama panas di urang mah paling luhur 32 derajat Celsius. Paling panas. Tah di Mekah mau pamitos musim panas neuhug dugi ka 45 derajat. Kitu walah ari ade. Moatan wewe. Kaluar ti hotel teh marukan asa ditabrak ku panas teh. Panas, panas. Lempang teu ngage sendal cep aden. Cara roplok tak kulit teh, kulit suku. Kitu cep aden. Ngan aya raosna deui musim panas teh di Mekah teh. Aya raosna kumaha? Nog teu kudu digoreng. Teu kudu beli minyak. Teu kudu digoreng teh, teu kudu digoreng beli nog teh kantun dituna dina keusik. Tuang we ku keusik. Asak, sareng asak ka jejeg. Wah, menang haji. Nah hurcai den kari milarian batu we tumpukeun tuna we teko teh tah. Usian cai luhur batu. Asak. Sareng asak bae. Panas-panasna di ditu merukana tah ngarokok teu kedah mawa bensin. Rokok teh kantun antelkeun kana batu. Hurung potong. Ah si ade di Bandungan teh kitu. Baru kana teh eta kamari aya ustad pagawean teh nganyawa we jeung nyawa nepi ka puluh nepi ka hidung atuh ustad teh kulit teh ceuk ka ngaji teh buru-buru ka Mekah balik teh Mekah mah muap macul wae atuh ripuh muap sampai deui baru kana teh na cenah naon ka ngaji teh syaratna ka Mekah teh wah syaratna mah tahajud sareng sena tahajud teh surat Yasin tilu balikan surat Yasin deui surat Al-Ikhlas 103 terus jeung surat tanah teu pirah sakitu ka Mekah mah eta syaratna ari aya ka Mekah mah jadi moal macul deui uih ti teh moal apa sawana dijual wan ampun kang gadis alah punten deh mang mah tukang heureuy iya keke Kang Haji tahun sabaraha ka Mekah teh nya insyaallah 3 tahun deui sugan aya ongkos gitu kan eh sugan teh atos nya acan aja karek cita-cita we geus teh nah ieu Mang Haji nuhun Mang Haji wah punten deh tukang heureuy Kang Haji mah mata kawet anom ge kitu alah jadi moal ngerakeun ieu teh kuda teh moal cing percanten deh bade ieu mah urusan kaula. Oh, semua beri angkat ke mana? Dek nepungan bapak kaula. Dek nepangan Kangjeng Rama. Tupi, tuang Rama teh saha? Panjang lalakona. Oh, tuang Rama teh panjang. Aya sameter. Lalakona, ieu mah dibayar. Sakitu mah ngaji ke rupina wangsul ti ditu ku kaula di
biasanya dongeng lah. Perhatos keur pisan naon rupihanna kagagelan. Wah, nah ya den teu kana kitu den. Oh. Da ieu mah atuh da teu tuang eyang imah kula teh mangga teu kana kitu wae. Naonan? Aye kerokok ngaya. Tapi lumayan ya kerjaan ya. Entong sok itu den. Ngisinkeun isin ku anu carekan ku eyang. Lalawara teuing kali aden. Entong sok itu ah. Lumayan ya macam nak. Alah, dah ku pasep tatang oge dipasihan. Dipasihan mengaji mah. Dipasihan ku beuli. Mun kana teh. Ya ai mulih ti Arab teh mun kana korma 3 kilo teh teh. Korma nabi teh. Ya, korma ngora utamina mah. Ya lumayan entong sia lah. Sanak mengaji. Oh, atuh maksa-maksa teh gua deh luhur geus tapi. Nuhun adedena jazakallahu khairan jazakallahu nuhun. Amin. Mudah-mudahan selamat di perjalanan. Ya. Aden teh cenah saurnanya. Bade angkat tuh cenah ka itu ka Saudi Arabia cenah di damel di nya jadi kapten kapal. Wah. Ya doakeun ku Mang Haji. Wah, sing agung milik. Oh, sing agung milik. Ya den ah. Gampang ibadahna, gampang usahana, panjang yuswana. Amin. Sakura warga jaden. Mudah-mudahan semua. Kitu ya Mang Haji, durujeng nya. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh. Lumayan boga deukeur eta yeuh. Aya. Keur meuli pulsa. Aduh. Aya 2 poin Kang Haji. Loden, mangga den, mangga den. Mangga. Duh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duh. Mangga duh. Mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, minum-minum teh. Rai Kang Haji cincin pisan mah kana.